kantenan hirup di dunia mau ulah kenatnya ikhtiar kantenan tah nu macak ulah boga pemajikan kanu arah rawon teh kitu kudu disinglar nu awon mah iya tah kitu ayah deh singga beleg dedeleuan aya alah tapi aya papatah urang Inggris kata-kata mutiarana it's not the song but the singer behind the song jadi hartina teh meureunnan lain sorakna wungkul nu kudu alus lain kata-kata na wungkul nu kudu hade tapi akhlak nu nyanyina da loba ayeuna mah artis ongko nyanyina alus aktingna hade tapi dibui karena narkoba lebar pan naudzubillah summa naudzubillah is not the gun but the man behind the gun. Jadi lain bedilna nu kudu canggih tetapi akhlak nu nyekel bedilna. Kadang-kadang diberi bedil dibake ngagarong ayeuna mah. Lebar pan. Tuh. Dageuna tuh. Kata-kata sinan sorana ngeuna tuh. Geura sok sakali deui. Gumelar di pawangan tak gini heeh ulah rikman aing-aingan gadah nyieun kasayan di dunia orang barang cekek wae ku aing sinden gitu. Nah, sia tadi kumaha kata-kata Nabi? Gumelar di pawenangan ulah rek aing-aingan. Terus ulah nyieun ka awonan, nyiniran ka aing padaing begal teh. Tersinggung gua mempenghirup teh. Kumpul euy.
dibeakeun ku sorangan eta mawa deuleu tukang kenangna asli. Di meeting ngiga pongawa nepi ka satriaan nepi ka ngiga dorna. Kulantere kenang nage leutik abong wujudna leutik sama. Nah, atuh meunang. Lain teu meunang, blegug. Coba eta sora deui. Ai batur aya kreasi anyar teh meuni ulah. Ai batur aya kreasi inovasi nu alalanyar teh bararaeud abong kena kapiheulaan kreasi. Kenang teh kudu aya kenang gede na sia kulantere wungkul eta teh luar tina tetekon. Wah, ngagugu wae tetekon naon. Urang teh kudu kolaborasi. Peningkatan. Ayeuna mah zaman kolaborasi. Manehna ngomong luar tina tetekon, nambah heula aya sound system. Memeran ge bae dieu. Patomrak ge bae dieu. Apan cikolot oge baheula kudu nginung ka waktu mi bapa ka zaman. Hartina teh kudu bisa adaptasi jeung apresiasi. Ulah ngiglan calung wae atuh ngiglan zaman sakali-kali. Lain eta ai kana seni resep sia mah. Hayang jadi naon cita-cita maneh? Hayang jadi dalang. Hayang beunghar tina ngadalang ini. Hayang nu ngelehkeun. Ai sinena hayang make nunung. Ai sinen hayang nu hade sia mah tapi sora kitu da. Ya dengekeun ku sia jadi dalang mah deuleu sorana ulah ngageblek kitu mah nya jadi dalang sorana leutik. Kumaha aing we atuh. Anu penting mah payu ngartieun jelemana. Nah, sia teh mun da ngageblek sora wayang. Apaan aing nu kaul mah. Teu bisa digentian ku saja. Aya budak sunatan, aya bapana nu kaul. Sabab kaul malah mun teu dilaksanakeun sok jadi mamala. Aya anu disunatan bapana kaul hayang dipangdalangkeun ku kuring. Eta budak teu cager disunatanana. Da cacarekan teh kalah ngagedean bogaanana teh. Teu dilaksanakeun teh dipangkaul ku maneh. Heeh. Ngagedean naonana? Mamasna pan disunatan. Heeh. Ngagedean mamasna teh. Nah, da jelemana ngagedean. Lain bareuh ku penyakit. Lain. Pada umur 3 tahun disunatanana. Heeh. Tah, ieu mah geus umur 30 tahun diteang deui jadi gede atuh. Si goblok teh. Pan aya jelema anu tatapa puasa. Manehna teh hayang bobogaanana ngangsar nepi kana taneuh. Dijabah. Pangeran Mamurah Asih dijabah. Nepi kana taneuh teh bobogaanana. Manjangan. Lain suku nu monokan. Goblok deh.
Aduh ampun. Lain ai mana teh bener teh cita-cita yang jadi dalang ya. Oh, bereto itu. Loba panggilan ke maneh. Minang dipanggil ke kantor polisi aing. Ngadalang Lain masih mau ke radio. Oh, ampun. Kudu mode kieu. Cek raja teh. Ya. Patih ka dieu kaharep. Tah sorana kitu. Tuluy patina teh. Paulan. Pan beda. Sisok maneh. out. Hahaha. Pati ka dieu kaharep. Kaulah nun Gusti. Ayo pikir saeun naon. Tuh da ngagebleng. Bae atuh nu penting mah. Loba we nu manggil ka aing. Sisok sia. Kumaha ngadalang ieu caritana naon? Lakon Bang Narayana. Teuh kasep anak ibu ka dieu Raden Gatot Kaca Kapayun. Ngabang bangera. Naon jadi Narayana jadi kana Arimi Gatot Kaca? Bae itu kumaha aing we lah. Ai Bang Narayana teh teh naon? Teh Bang Narayana teh panudewana teh keur ngora. Kresna keur ngora goblok. Bae da aing mah yang panu. Teh ka Citra Yuda teh lanceuk teh. Coba. Nya. Ai Citra Yuda teh. Duluina Roy Martin. Ampun. Duduh teuing kasep Gatot Kaca Kapayun anak king. Saha teh? Arimi teh Ratu Pringgandani. Naon teh sada nu gering? Gatot Kaca anjing nengke konoha tuh. Oh, sok tong ambek goblok atuh sia teh. Aya dalang gede ambek. Atuh gede-gede ambek diburu hanteu aing mah. Ibu teh kasep dek ningakeun ieu karaton bageur wayahna moal lami. Bade ka mana ibu? Hayang mandi ka Ciater ibu teh kaya. Banyak goblok dina zaman Arimi aya teater. Sia teh da baheula ayeuna wae Ciater teh baheula ge aya Ciater. Naon teater teh? Ciater geuning mobil aya di hirupan teh sok di Ciater heula. Starter anjing nu kitu mah. Nya. Aya naon deui ibu ka Ciater teh. Aduh kasep ibu teh sabenerna mah ararate dek ngeueum di ditu. Iya. Wah. Saha tah? Purbakesa teh. Purbakesa teh adina Arimi. Gitu. Acok. Ai kupingan teh bade ka Ciater. Bener Purbakesa. Coba nepi ka ngageblek kitu. Anteur wayahna hayang pangijeng pilot. Ya. Ngan wayahna Purbakesa bejakeun ka Agus Lioban pang etakeun heula kitu bana eueuh sabelah aya nu ngaok mobil kendaraan aceuk. Aduh, wah, aceuk. Aduh, Agus Lioban tutup aceuk. Dageus tengah peuting ieu. Tobat. Duh. Aduh, tobat teh Purbakesa geuning itu salaki kaula Kakang Bima ka dieu. Kakang Bima wilujeng sumping. Arimi aing mawa belut. Bisirik nyobek. Eta Bima mawa belut. Kumaha aing we anjing atuh saja. Tobat. Penonton tong pipiluan cicing kumaha aing dengekeun lalakon aing rame ieu ulah lalawara.
Ieu teh ari mimitina bedrip ari mite lalakon naon? Saddam Hussein gugur. Goblok. Coba teuing. Aduh, geningan Arjuna ka dieu itu bagea rai kaula nuhun aja. Coba Arjuna, Bima, Gatot Kaca, Purbakesa, Arimi, gageblek sorana kitu. Kakang Semar ka dieu, Kakang Semar. Aduh ayana ujang kadarieu deuleu itu geuning. Aduh, geuning si cepot ka dieu, Kakang Semar. Jang kaharep deuleu jang. Saha teh? Semar anjing nengekeun. Waduh. Aduh. Hei, calalagur euy. Saha teh? Si cepot anjing nengekeun. Waduh, atuh aya si robot atuh. Alah, dawala ka dieu dawala. Alah, aya naon ah? Nah saha teh? Dawala. Gareng ka dieu gareng. Aduh. Aya naon anjing? Saha? Si gareng. Coba. Aduh, coba cing gareng eta teh naon menyerangak gak kitu. Aduh, dunungan ieu lumayan ganas. Nya, ganas rongeng si madu. Coba. Nya rame. Henteu, goblok teu rame teh. Aduh. Kulantaran ieu ceuk Bapak Hajat teu rame ieu lalahkon teh urang tamatkeun dugi ka dieu palawargi. Kaula teh sanes teu sono ka palawargi teh nanging ieu aduh Bapak Hajatna nyeuseul ka abdi pajarkeun abdi teu rame tutup lawang si Gotaka. Palawargi Assalamualaikum. Iya. Mana minakan hajatnya? Hapunten da nembe dipanyer 2 juta abdi teh. Bade gabantuin sesana. Da ngawayangna kitu tamat wayah manana we dipotong. Wah, panayagan wayahna we, panayagan. Dihiras deui wae. Aduh, ampun. Aya bahan kira-kirana tah urang. Duh. Ya aya bahan cilaka sia teh jadi. Wah, lapor atuh. Naon sia teh? Heuh naon? Wah, aya naon ieu Gusti nu saleresna kitu maksudna mah. Oh, biasa pan urang teh dek usaha. Oh, cenah kitu teh. Teu sangka mana jadi juru basana. Ya, da babarengan nu ngapoe beuki ngarti. Hah? Oh, engke lanan tenang we dah aya keneh waktu. Tuh ngartieun sia teh euy. Moal diganggu. Sok we maneh ti heula. Bener eta oge ngan ulah ayeuna. Nya kan isuk da aya isuk atuh teu bisa diayeuna eta mah. Aduh, lain aduh. Oke, geus panen. Da ayeuna mah karek oge ceb atuh. Oh, eta mah geus dibikeun ka batur, geus aya deui mah dibikeun ka maneh. Naon teh maksudna? Ah, kitu we mah.
Ting bener ting henteu. Ai maneh saha ngaranna tuh? Saha? Alit. Oh lain ini Hamis leuk. Saha ngaran maneh teh? Pilot. Oh lain. Hasan. Eta Barjan, Apih Barjan. Lioban. Robot. Saha tuh? Sing mentak kode nawe kumaha tuh? Begadang jangan. Oh Roma, ngaranna teh Oma. Oh nya cek aing oge Oma. Tina lagu kapangina teh. Oh Oma. Urang mana maneh teh? Mana teh? Hah? Oh Cikampek. Mana? Di mana? Oh Bogor. Jabong. Haniwung. Jamelaer. Layung Grup. Wanaya. Cici Cangkurileung. Manya sia ngaran lemur Cici Cangkurileung. Suka cuma tak kode deui we ti mana lemur teh. Halo Pak. Oh, Bandung. Oh, orang Bandung sia teh. Oh, kan Bandung teh lega di mana di Bandungna? Di mana di Bandungna? Oh, Banjaran. Daya Kolot. Ujung Berung. Cicadas. Geger Kalong. Purwakarta. Nah, saya tenang. Di mana di Bandung nanya? Di Daya Kolot lain. Ciparai, Kiara Condong, saket Bapak Haji Sidik. Ini aku lagu dewa tuh. Boronong ke Majalaya. Ari kukat kukut kana naon maneh teh resep teh? Hah? Oh, roti. Kukut babu. Oh, manuk. Manuk naon? Anu sok dikukut ku maneh teh? Manuk naon daroba manuk cek atuh. Iya, anis. Hah? Bincarung. Toed. Oh iya. Jalak. Kabasna mau walet. Oh walet. Eta di sadana meureun piur ku tututut munuk naon teh? Cangkurileung.
Buuk. Gajah. Oh, anjing lain manuk gajah papaingan hese atuh goblok. Jauh-jauh. Alah, ketipu sia ku aing. Geuning bisa goblok sia. Geuning bisa sia teh. Puas sia kataripu ku aing. Heeh. Alah. Paingan geuning da poe ka tukang nanti teh. Teu aya sasaha paingan jempling. Sakit cara. Duh, padahal geunah wayah ngigal duh. Lain naon maksudna? Lain aing ngigal mun eueuh nu ngendangan. Sakitu kenang beberebetan. Tah eta mah geunah kadenge. Aduh, genah nuna. Aduh. Alah, nikmat. Aduh. Alah, tau siapa mah. Aduh. Eta sorasina nu pikeun ngalakeuna gitu. Nah, Aisyah. Hei, Genaheun euy. Kenang mun ngaberebet kitu. coba da teu disada. Nah, saya teh sorat teh gede-gede teuing. Pajar gede jadi si budeg. Rombongan ti mana teh kendangna nepi ka rame kieu? Berlin Group teh. Hah? Berlin Group. Robot Berlin. Urang mana teh robot teh? Aya budegna naker si eta. Hah? Geus diuk-diuk, diuk. Mun geus panen mah dibere ku aing. Tenang we. Ya, da teu nyambung si eta mah. Kumaha kadengena? Hah? Sia budeg naker. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun nya teuing. Naon sia teh? Teu sangka euy bapana maot. Saha goblok? Keun atuh cing sabar we ah. Cing sabar we. Da bakal katuturkeun ku urang ge. Lain bapana maot sia nu budeg. Doakeun ku urang. Bapana sing ditampi iman Islamna. Cuh, si Haji. Eueuh nu maot goblok. Panyawatna naon? Parah pisan euy. Wah teu mungkin sia tina roromeheun maot. Ya, kemana karep? Cigana aing babarengan jeung nu kieu. Naon? Moal teu teh bese 3 bulan deuleu. Heeh. Ieu kaping sabaraha? Naon? 40 na. Aduh. Teu maot goblok. Oh atuh lami keneh. 18 dinten deui mah. Nu maot goblok. Nya cing sabar atuh mudah-mudahan tuang ramana cing ditampi iman Islamna. Ajik. Kabeda-beda teh sate budak teh. Keun bae nah maka dijeung-jeurikan segala. Ngare hampang ka ituna anggur doakeun ku urang cing ditampi iman Islamna. Ajik. Tah kitu amin gitu. Wah, parah. Pangulikeun udu jing. Sabaraha batang?
mun kana piduiteun ngadenge si goblok mah. Karena balanya Nyadiri mancing karingting Siang ngiga naon? Itu papatong ini gede. Sugan aing ngiga sia teh. Kadeka jong-jongan teu Aduh goong halus euy. saliraka dadi jari Lain goong sia teh anjing babaturan sia. Jaraga kedah dijaga Aduh. Sing rada kajibaraga Aduh. Leur teu beunang euy. Disangka bene aing aduh. Ampun. bisa ngomong dibikin kembali. Kumaha ya? Dinten ieu urang kudu operasi. Udah kesepean gitu. Kumaha ieu geus kosong hakaneun ieu. Makaning anak uing nagih ieu teh cenah hayang HP. HP wae sia susah tuh nyieun we sia teh. Geuning di Cipatat lobang ngarantung barodas. Tape goblok teh mah. Ieu mah HP. Ai tape mah di mana urang geus digawe kesangan tape. Ca teh mah capek. Ai cape masuk di sambal. Cabe teh mah. Cabe masuk di bose. Beca teh mah. Sia teh. Ai beca mah anak buah urang. Ish. Tong diomongkeun teh mah. Aduh. Kieu ieu. Kumaha? Numutkeun beja tinu meunang dipercaya poe ieu bakal aya kiriman deui sembako. Nyaeta kanu kena musibah teh ku tsunami. Oh, iya. Cenah mah ayeuna teh gawe bareng urang Mandura, Amarta, Astina aya sababaraha kareta anu bakal ditepikeun ka eta anu hak narimana. Heeh. Da urang ayeuna megat. Api-api mah urang nepikeun we kitu, urang tepikeun ku kaula da anjeun moal bisa nepi ka itu sabab sasakna rusak. Heeh. Kumaha lamun teu percayaeun? Paksa, Kumaha lamun ngalawan? gelut, Kumaha lamun eleh? kabur, Atuh moal nyatu meureun. wayahna. Da urang mah usahana tinu kieu. Oh, da kumaha atuh naon deui urang usaha garepek. Heeh. Tapi ulah teh kalakuan kitu teh haram. Munafik sia mah geuning dibere rezekina mah dihakan. Ari lapar. Tuh, meni geuleuh ka sia aing. Ngebon teu nyawa teu aya nu mere nya dihakan atuh. Heuh apan eta teh ladang ngabega. Ah, teu nya, da aing mah pamere. Da pamere pek ulah kahayang mah ulah ladang tinu kitu.
jelema ini sejauh-jauh dipegat ku urang teh doraka. Ulah kitu. Kudu kumaha atuh? Mending datangan kau nggak imah keur harare es cokot. Hartana. Apa eta mah lain ngabegal. Doraka ngabegal mah. Eta mah nyokot tina bongo. Sok da doraka urang ngabegal mah. Doraka sia teteh sarua ngabangsat ngaranna. Ngabangsat beleguk teteh. Satina kamina-mina teuing. Ngomong ke mana karep sia teh. Nah, make ka mana karep. Make jeung kudu mau anu keur hees lain kitu carana. Doraka teteh dulu. Doraka. Sarua jeung maneh ngabega ulah teteh. Ada haram. Kumaha atuh sangkan eta? Kieu ye carana. Pan loba warung. Heeh. Tak kusa urang nu boga warung teh bawa ngomong. Bawa ngobrol kan rada anggang. Tah keur kosong asup maneh bawaan. Eta mah naon? Lain mau eta mah nyokot. Kanu keur bongo. Sariwana goblok. Iya. Alah. Salah kabeh oge. Lalampahan teh salah teh kalakuan kitu teh. Kumaha atuh? Neangan nu hajat. Nu hajat rek ngapoyang cokotan pamanyerna. Tong ditepikeun ka dalang mah. Tah geuning eta. Gampang usaha teh. Tapi kau nu baraleki. Gampang Junet. Iya. Kunaon bapak aing ngeluk? Luka deui. Asukan aing mangis suung. Nuhun agan. Naon ke seri segala. Nanaonan agan teh ontu kikieuan teh mah. Kieu jempe sia jempe. Aya kejadian naon bener nangka? Badranaya. Sorry wa. Lurah Semar kuda Australia. Kuda pawana heueuh. Di mana wae juragan tuh? Wah biasa nagihan wa. Jempe sia jempe. Aya kejadian naon atuh Bapak Bandera hitam putih di tenggelan buta lawan atuh lawan lain kerang kedut teh hirup teh jangan diem saja kalau dipukulin sekali-kali atuh lawan bandar nangka nah are ulung aduh edan sia nah kalakuan teh sia teh Siksa jalan pakai kebutuhan. Agar waras siksa. Paham bura. Ngalunyak dihantem siksa. Sia teh ka bapa teh ngalunyak tiba heula aduh aya anuk. Bapak kawas ka anak tere we kawin je. Sia teh ngahina ka aing. Bapak kawas ka la ilaha illallah itu si goblok. Curi sia. Hukum karma. Jelema. Saya teh. Saya ada cacing. Jelema. Naon budak nyalukan indungna kitu? Ma we. Lah, naon? Si lain. Nyao. Ka dieu geura euy aya sora nu ngajelengeng. Sada sora raket.
Bawa-bawa dulu euy. Moal kitu timba ka dia datang. Naon dengekeun di sia aya suara naon le. Ya lemah. Tah, kadenge teu. Heeh. Sada kopi. Tong bodor sih teu nyari. Jadi ketahuan pacaran lagi sama si ayah tegablek dodoloan. Nah, yang serikan goblok. Nyaah teuing ieu meureun bayi kurang giji teh nu kieu. Lain bangsa naon ka nu kieu bisa jadi euy. Bangsa Kalijati meureun. Lain bangsa atuh eta mah urang meureun. Lain ieu teh makhluk naon kana dieu. Nyebut ka aing nyebut makhluk naon cenah. Alhamdulillah Gusti gede hate abdi ayeuna ye. Sugan teh dewek we dawalan nu bareng patut geuning aya nu leuwih euy. Bade ka mana nya? Dek neangan salon. Naon? Hayang dikriting. Naon? Ngarasana teh jabrig meureun. Eta kadenge ku hayang dikriting. Hayang diboroman buuk. Alah karunya deuleu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah atuh. Penak sareng saagami. Leres salira agama Islam. Laras kulan. Ai kitu. Rada teu percaya. Nah, Manya Islam make iket. Aingnya mah agama Islam maneh teh kudu make jilbab. pogo da awewe. Atuh make gamis atuh. Nya. Manya lalaki make gamis. Ya heuh. Gamis mah pakena ku awewe sok dipake nyeupah. Gamir atuh teh mah sia goblok. Nya. Gamir mah di mana urang dahar gede teuing, gamir sia dahar teh Gemul. Jurig nu ke Jawa. gemul heueuh tah mah atuh. Gemul mah di dinya karereun haniwung. Gemor, goblok. Sia. Ai gemor mah di mana urang boga permen teh digemor. Si goblok digemol. Gemol mah pergi jualan. Moal atuh teh mah. Iya. Tanyakeun tanyakeun ngaranna saha? Saha kakasih teh sing? Ngaran urang. Heeh. Wah pajang. Raden Cecep Kutadireja Detnawati Noglenca Kokonangan Surya Dilaga Blekok Samidin Republik Indonesia di Sabang nepi ka Maroke suhu maksimum 35 derajat Celcius gitu ceritanya. Aduh. Ngan tetangga uing ngalukana Cece. Cece Basoka. Alah. Bener agama Islam maneh. Ya heueuh. Sing ai salat sok di mana maneh?
lamun maneh bener agama Islam maneh salat sok di mana di gereja tapi bener masjid belgog nya aing ge nyaho di masjid sia manehna nyebut heueuh geuning maneh berarti manehna lain manehna teh meureunnan katulah agak lain katulah Katolik meureun si teh maneh agama naon Islam cing lamun bener sileung agama Islam diuji ku dewek sok rukun Islam aya 5 jemilaan lho can ditanyakeun rukun Islam teh aya 5 hiji syahadat 2 salat 3 zakat 4 puasa 5 mun ngahaji mun kawasa di jalanan akur jeung manehnya genep dek mah lain Islam atuh ieu agama sesat boa-boa maneh anu ngaku nabi paling akhir Ahmad Sadet ya Ahmad Pegek Malaysia agama anu ngaku pang akhirna maka jeung rukun Islam aya genep naon hiji-hiji nasya syahadat salat zakat puasa 5 mun ngahaji mun kawasa di jalana aya kagenep balik deui ti teh ka dieu narek ngajedog di ditu imah teu boga baraya teu boga balik deui nya alah tong nyiksa maneh mana teh gawe teu boga di Arab mending balik deui ka dieu di lemur urang balik deh ka imah di dieu pan syaur nabi ge kitu rumahku adalah surgaku tapi nah itu tercatatnya tapi dah bener teh ai itu agama naon sarua Islam ai rukun Islam 7 nah jadi laliur kieu ai tapi balalandar nah make 7 sia teh balikna make kapal narek lempang titu paeh atuh meureun tilalap di laut oge tapi aduh Gusti maneh dek ngomong naon balik di Arab teh da kudu numpak kapal da lempang mah meureun urang teh moal nepi-nepi sok syaralah tapi bener euy waduh bener tauhid ya jelema ya tauhid cenah bisa jadi ya jelema teh geus nganyang ka paketo aing mah lain geus paketo deui geus nganyang ka lioban paingan bana radial aduh lamun kitu mah tiasa panginten 8 naon rukun Islam teh tong ngaluwihan dengan 177 na ada geuning da 5 geuning asli nama tapi di leuwihan kumana jadi bener oge teh jadi bener oge tah ieu jelema lumpuh Yuni nya ge nya anu luak leok pamadeganana geuning henteu istiqomah aduh bener euy nya ai ka-8 cik sileing naon dahar pek sabab lamun urang teh dahar da paeh atuh sok dek bisa numpak kapal kumaha urang lamun teu dahar lang layeusieun meureun urang teh ngajak papang
salapan naon minum nah lamun geus dahar teh kudu melag nanti koro tapi eta aduh ampun aduh 10 naon sare sok narek nyaring wae urang teh sabab aya beurang aya peuting ban tak jaku kitu nama teh ku balalan nara tapi salah itu ayo mana rek namahan deui 11 nyaring manya sare wae tuh dah bener pisan aduh agama naon ya jelema ya aduh ya kaharti tauhidna euy duh kaja kereta karti cenah 12 naon jeung ngising nah hadek dahar wae enggak goblok ya aduh naon sih tadi dek nyokot harta kekayaan ya lain aing teungeunah naon pamedegan aing sia dileuwihan ku sia dulur aing tadi bebeja ka aing cenah rukun Islam aya genep ceuk sia sia teh ngaruksak akidah cing salamet silaing ku ayana agama ayana silaing dek nenggelan dewek eta teh hartina silaing teh dikusrukeun aing mah teu suka rukun Islam aya genep aing nu sabenerna sabaraha kahayang sia atuh kolot aing geus ngabejaan ulah dileuwihan ulah dikurangan tetep rukun Islam teh aya 13 sia nu podaraneun aing mah kabina-bina teuing sia teh 5 goblok teu bisa tuh berarti sia nu lain mah sia nu kudu dipodaran sia meureunnya nu ngaku nabi akhir teh sodet teh maneh lin sodet bener sia what aduh musik sia hayo kabengkek sora sia sok hayo kayak gitu gerakan timbangan teh euy hebat euy nepi kangen syakilat ngabubutkeun aing kitu woi sok sia tak alah anjir woi luar biasa teka ciri eta gerakan euy tah euy tah ya anjir Gus kitu urang ditu ilmuna eta meureun anu disebut gerakan bangkong sapindrong teh lineuk tapi lingas nu alus pisan mah gerakan ajul gedang atuh eta mah kada sareng pun bojo eta mah cing minta gerakan nu aneh naon hayang nu aneh mah gerakan gunung rugrug kumaha teh gerakan gunung rugrug teh tina dipan teh ngagulutuk ka handap teu lesot kugurentelan we atawa gerakan tumpurudes geus gogoleran teh paehan ka mana we karep sia we hebat gitu eta gerakan tuh ya wala tah ya aloh tuh hai abdi ya tuh wah
Ini atuh. Aduh, ngeuna euy. Deng deungeul aing baru kana aing teu ngejat ka dieu. Lu. Tapi kamu dah gitu sorita. Aduh, wait, tahan. Tuh, up. Aduh. Goblok teh bibir aing dibedol. Jeung butik kotok dia jeung. Alah. Watak ya kutuk. Wait, ya up. Anjir. What ya aduh. Ibat aduh. Nah, saya teh jangan bibir aing we, atuh lain ditaki saya teh. What ya anjing. Maskara kacapi we. Ya up. Ya up. Well, ya tak ya Maskara kacapi we. Iya. Aduh. Alah. Aya ku beres. Alah. Aduh. Alah. Aduh aing mancung di kedua bibir ke skandal teuing nyeri anjing alah. Aduh. Anjing. Tuh kejadian spektakuler mah. Naon? Nanti kadeuleu. Juragan Gatot Kaca jeung eta satria nepi ka waduh tanaga jerona luar biasa. Muning rarakitan kuda papasangan. Kakaraeun Juragan Gatot Kaca oge bangolil. Naon? Mangih musuh sok kitu beratna. Aneh henteu lamun neungeut ti kajauhan, dadek mah aneh atuh. Ajianana teh deuleu kilat bajra. Saha teh? Tuh itu satria. Ai Gatot Kaca. Pancabraja. Eta mah teu ngeulanana atuh teu ditu teh kilat bajra. Gatot Kaca ngalalap kana tangkal kai gunana teh berebot. Runtuh. Ku ajianana lain anu warga gaji ulah ditu. Babung gerak aja pakai itu. Oh. Terus, para prajurit anu mawa itu, nu mawa kareta, mararong kabeh. Cinggeleuneng. Eta satria jeung Gatot Kaca teh cenah guru nama eta tah. Gatot Kaca cenah guruna teh eta, tanu panjang irungna. Tu itu satria cenah nu diikat guruna teh. Tah di dieu urang naikeun bandera urang. Kumaha? Silaing jeung dewek urang diadu. Urang gelut supaya jelema teh ka dewek ngararajen. Supaya jelema teh sadarieun jeung dararepa. Supaya serab nempo aing ge. Ti kajauhan teh silaing teh ngajoprak api-api. Ceuk dewek teh Panca Braja. Dak. Curalit silaing teh karepengan. Keun bae di jeblok oge abeh jiga. Keun bae da loba sabun. Silaing ka dewek kitu. Dewek kilat bajra silaing Panca Braja. Jebrod ka dewek kusep. Kekerepengana cing jiga. Ayeuna Allah pira ku pan isuk balik.
Jadi sok heuda meureun pasal teh kudu aya pasal. Kudu aya sabab. Sababna mah si lain kadupak, ngamek atawa majeg. Kadupak atuh heueuh. Sok ayeuna siap. Nah, can ngambek. Geus mimiti, la ilaha illallah. Otak nepi ka kitu sia. Komo lamun dititah dagang ban, dibikeunana we ka batur nya mah. Kadupak sia ngamek. Aing molot sok ngamek. Dek nyebut naon ka aing. Naon sia dudupak sia pegek. Nah euy nepi kana hate teh euy. Lain ni wara deui teh nyaan euy ah. Ai kana wujud mah. Notorogan sia teh ngadon ngadupak eta teh jalan teh lega. Kajabat sia teh nyeun pasal ka aing. Naon maksudna ngadupak ka aing? Lain ngadupak goblok meureun kadupak. Nah nepi ka teu ngahampura ka aing. Hampura we pernah sakitu. Oh aya hampura mah teu nyatena naon. Bah teu cios deui wae. Otakna si eta kabina-binanya euy. Hese dipake ngala duit ampun. Hese dibawa jadi barat. Tong ngahampura atuh moal prak mun beleguk. Oh tengah hampura henteu. Nyaan bisa ngajak gelut teh ka aing. Paduli sa bapa aing mah deuleu. Eta nu bejakeun sa bapa nama. Ada mangana neungeuna nyaan ka aing. Sia teh nyaan teh. Boga ajian naon sia teh ngajagok hidup teh ka aing. Ya. Nyat sampah sia kana ilmu aing. Aing teh deuleu boga ajian kilat braja. Kilat braja. Cetek panca braja. Kilat bajra deuleu. Nya sia teh rasakeun sia kunajar. Kilat bajra. Ya. Allah. Tangke si lain mah cing leuwih ti aing. Wah, memang karasa. Karasa ku kaula eta ajian. Tapi rasakeun kilat bajra. Waduh. Sok sia. Baru kana kilat bajra. Hiji-hiji goblok atuh. Bere kasempatan kilat bajra. Hutang pati dibayar pati. Kilat bajra. Hutang wirang dibayar wirang. Ai deui teh panca braja nya. Panca braja. Ayeuna bagian kuring ngagoler. La ilaha illallah. Ngagoler enak kuring. Malah ngagoler. Aduh. Kekerepengan malah. Sing tiga. Dong nyeun pika amekeun aing goblok. Kekerepengan euy. Oh, kikituan. Heuh. Aduh, lamat pisan otakna. Nyaan anjeun oge geuning. Kilat bajra. Deleukeun aing ka bejiga tuh. Walah. Panca braja. Panca braja, panca braja, panca braja. Panca braja. Woi, panca braja. Walah,